Mana? Halo. Mah? Di mana ya? Ya bapak karek datang ya. Kalah dagang atuh kumaha sih? Astagfirullahaladzim. Nya atuh bapak kadinya lah. Haus naon hayang kopi ya, capek di Cilacap. Aduh, ampun. Nya kadinya, nya kadinya. Dagoan. Mang Aep, Mang Aep tuh. Mana? Halus ya? Langsung menang anjir. Ye, kalah di dari ieu mana Sep? Kumaha ieu acara ieu? Tos Pak? Hah? Karecong, neangan mamah maneh nelpon cenah keur dagang. Kumaha ieu acara kumaha? Rame Pak tuh ya. Alhamdulillah. Ari Panding ieu ka mana ieu? Duh, Polres ieu. Ye, tanggung jawabna kumaha ieu Polres ieu? Lain ari mamah maneh di mana ieu dagangna ieu? Capek bapak ieu. Bapak di ditu dah sih ya. Hah? Tadi bapak di ditu nyempil. Astagfirullah, ari Resep banget jumlah. Ya masuk arurus ya sebenarnya. Karunya peserta tuh. Sok tuluy kan bapak rek ka mamah heula. Halus. Ayo. Anjing laga karunya. Weh, Kang Icalan. Alhamdulillah, sing laris ya Kang ya. Manawi ningali Bu RW paling mana icalanana? Bu RW keteran paling mana? Oh, di ditu. Sok sing laris Mang ya. Bakso ya teh. Buan cilok Mang. Aduh, ampun teh. Naon, Cak? Oke lah. Ari si Mama. Kumaha ieu, Di? Kapan bapak teh karek datang di Cilacap capek, dia ka imah karitu datang di kunci aing dek teu dagang di dieu. Aduh. Lumayan atuh dagang rame-rame atuh payu Nya, nya nama di bapak mah teu masak. Nya, keun bae sok. Tapi larisnya Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ada pada ngopi apa pada es naon sok heula? Gampang. Kopi ya, lihat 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 kopi kopi kopi. Yuk di mana Bi? Kahoyong aja es. Oh, masih naon ya? Alhamdulillah. Mudah-mudahan. Ngopi heula ya. Rek ngopi burukeun ya. Itu nemuin naon sa? Panitia. Saya ya. Panitianya sok burukeun. Eh nya nya kopi heula nya. Ieu naon ieu? Gorengan. Sora abi nu saha ieu? Ku batu karunya. Hah? Maksudnya rek meuli. Bapak ieu nu nitip ya. Titip karunya abi payu. Astagfirullah. Geus geus burukeun eta teh ya. Diantosan itu si Pak Gayus. Sabar gampang. Lain ku masalah sabar-sabarna pan capek atuh dieu ka imah kudu mah. Ngayogikeun kopi naon ka salaki teh. Aya bati mah lumayan. Sok segala rupa tuh. Dolo eta gelas gede. Aduh. Aduh. Dia pengen gede ngopina. Rek ka Pak Gayus heula sakedeung. Kakak Pak Gayus heula sakedeung. Pak Gayus. Weh, damai. Kumaha acara ieu sukses? Alhamdulillah sukses. Alhamdulillah. Hadiahna rupina mah cacan kenging sadayana nya. Utama motor. Motor, motor. Alhamdulillah. Tapi nuhun ka panitia penyelenggaranya. Sakieu mah warga masyarakat urang di RW urang kompak sakieu mah ya. Alhamdulillah. Sakedap panginten diteraskeun nya. Ya, ya, ya. Abdi bade mendakan Polres. Mun aya peryoginya. Siap nuhun nya. Siap. Pak panitia mohon. Mangga assalamualaikum. Salam. Jagung manis aduh. Jagung. Duh. Ini dari geus kurang kuriling eh. Kira ka mana nya nu ieu nu seueuran jalmi. Ih, siga ramean euy ah. Itu ah. Eh, Mang. Lur. Mas jangan Lur. Loh, atuh dagang ieu. Bawa barang urang teh. Libur ayeuna mah repot, ieu ka mana ieu urang? Ieu pangider itu ya aduh, ya geus kuir. Ka mana tuh nya? Ya, mending di dieu bae ya. Urang keur lalajo lomba tuh jam rame di ditu. Mending di dieu. Mangkalna mending di dieu. Oh, siap siap. Mau naik deh Siap ya. Heeh, sok sing laris ya. Siap. Untuk berikutnya Buru euy lah. Sok. Ayo Mang. Ya, ya. Kasiman. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sareng ini cucu ya teh. Alhamdulillah. Bade naroskeun Pak Poldes manawi. Oh, mohon Pak Poldes lagi ngopi kali ditu Bapak. Allah eta jalma kieu orang ieu acara kalah ngopi. Allahu Akbar gitu. Aduh, ngisi dulu nya. Mangga assalamualaikum. capek. Ya. Kumaha Pak Kodes teh atuh. Nu capek-capek tas rapat di Cilacap ieu kan sare we. Tanggung jawabna mana ya acara ieu ngamankeun bisi aya naon masyarakat nu cilaka anu kumaha nu labuh pan. Kana sare di dieu kumaha sih? Wah, tunduh. Nya pan ieu teh diserahkeun tugas ieu. Sing bener ngurusna ieu kumaha? Aman lah, aman. Oh, naon? Nu bener. Bener. Aduh, Pak Poldes, Poldes ari geus kieu ya, ampun. Gerak ka dewe. Ih, karek jol bieu, nelepon ka pamajikan, pamajikan lah keur dagang di dieu. Laris lah teman. Ye nya sila. Urang kontrol lah karunya tuh, panitia. Ayo siap. Eta motorna hadiahna sagala rupana hayu. Ayo, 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 ayo. Sare wae di dieu atuh dah kumaha sih. Ayo sing bener tugas teh. Ayo. Ayo, ayo. Bang tinggal heula tuh. Ayo. Pak panitia. Ah, iya Pak Poldes nembe ka pernah ku abdi. Ayeuna. Mohon. Di mana wae cenah? Alah kalah ka ngopi sare di ditu geura. Ya Allah, kenapa ditu ngamankeun nembe teh. Baik Pak Poldes. Aduh, ampun. Loba gadangnya. Ari hadiahna di mana ya? Ada waktu saya, Pak. Ayo atuh, urang tingali. Ayo Pak Poldes. Iya ya, di dieu ya hadiahna ya. Ah, gitu. Anu mana Pak Ketua? Hadiahna teh, saurna aya motor. Hadiah utama motor. Oh iya, R431J. Waduh, nyaan saya. Pajak bohong masyarakat. Mohon, mohon, mohon. Barang asli. Alhamdulillah kompak masyarakat RW urangnya banyak. Iya. Aduh, anu sanesna mana ieu hadiahna pandi Pak Pandia? Panton. Oh, panton. Oh, di dieu. Oh, iya. Tah ieu Pak RW. Oh, iya hadiahna ieu. Aya Pak RW. Nanti RW. Pak Kadus, alhamdulillah damang Pak Kadus. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Aduh punten Pak Kadus, abdi teh nembe sumping di Cilacap, biar kamari pan aya rapat RW se kabupaten. Panginten ku abdi teh kamari teh disanggakeun ka panitia ka Karang Taruna sareng ka dieu. Alhamdulillah ka ayeuna geuning terlaksananya. Alhamdulillah Pak Kadus nuhun, ya aduh acara teh meriah pisan. Walaupun urang sederhana tapi terlaksananya banyak. Yo hadiahna seueur pisan. Pak, ya HP, hadiah HP, motor, hadiah. Alhamdulillah. Motor aya, wah syukur. Alhamdulillah. Nah, ieu pimpinan urang Pak Kadus panton anu kedah di ieu didukung. Nah, Pak Kadus, Pak RW, Pak RT sadayana bersatu sareng ketua Karang Taruna sareng panitianya banyak. Alhamdulillah kelaksanakeun acara urang mudah-mudahan urang barokah sadayana. Amin. Kaleresan kumaha panitia. Oh, anu mah teh icalan namanya. Etang-etang represi. Nah, sebalas teu peuyeung wae nya. Bingung menuju corona. Corona. Ayo atuh nuhun kita Pak Kadus. Pak Tono mah ya. Mangga mangga. Bade ningali kanu Oh, jangan nganter Pak Poldes ya saya. Mangga Pak. Sadayana. Assalamualaikum Pak Kadus. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lah, Pak RW sareng komandan ngontrol ka dieu alhamdulillah. Pre jualan dia ngabean kemerdekaan Republik Indonesia Pak ya teh nya. Berpartisipasi nya. Geun rugi sapoe mah ditu nu penting mah. Makan lah. Ngalaksanakeun kemerdekaan Republik Indonesia nya Pak, memperingati peperiheun ke corona upacara di Pak. Aya nama rebutan motor hadiahna Pak alhamdulillah. HP sagala aya. Syukur alhamdulillah. Weh, geuning aya di dieu Pak eng. Hari bakti kamari teh aya, ari rame-rame aya kumaha sih urusanana ieu? Kapan ambil warga negara? Oh iya, motor mah Pak hadiah mah. Oh, ai tanah motor mah edeg. Kapan ngantosan BLT itu RW teh aya. Sanes pan ari batur mah ngiring motor teh tuh barelok gitu. Ari ieu kieu keneh kumaha sih atuh? Wah, ampun, deui boga masyarakat kieu mah teh ka mana si RT na ieu? Aduh, ampun. Rame lah. Nya sih. Nya nya sok. Sok eta ieu wayah nanya jagaan heula engke biasa. Siap, siap, siap. Ulah sok ieu ieu ya ngerakeun. Siap, siap, siap. Ayo. Ayeuna ieu urang bebenangan teh ya. Oh, ek dikumahakeun ieu ayeuna bebenangan bagikeun bae. Oh, bagi. Hiji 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 urang sesana da aing pangluhurna atuh. Urang panghandapna komo, panghandapna urang. Ya lamun dinya panghandapna ngan anggar mun aya urang di luhur. Mah berenang ieu ngaranna ieu. Naon sih ah. Heula. Heula ieu aya naon rame-rame ieu kumaha ieu? Da kan kabagikeun ieu kumaha ieu sarana. Ai pesertana sabaraha urang ieu? Opatan. Opatan eta hadiah sabaraha? 20. 20. Tah 20 dibagi 4. Nah, sase teuing kan kabeh ieu mah ngaranan grup atuh kabeh capek. Kapan urang hayang 17 ieu hiji-hiji. Sok model kudu adil, sarua capek, sarua ledok. Ieu di sini dibagi rata 20 dibagi 4. Berarti saurang menang 5 amplop. Pak itu kapan ieu bersamaan. Iya. Itu Bener teu? Bener. Nah, kitu sok abaikeun teh. Ulah ngerakeun. Ieu mah keur ramean di Agustusan. Sok baikeun. Ayo, bagi ditu ditu Pandu. Yuk ditu. Ayo ayo ayo. Ah, aing mah rugi aing nu caurna. Ditu ditu. Baikeun. Wah ya. Mana? Gua kapan capek urang lain. Lain. Amis-amis dan bantuan benar. Gula, ngerti aya. Motor nu capek eta mah nu amis. Ari di dieu teh saha RW urang lain. Heula aya naon ieu, Per? Iya, jalan-jalan minta jatah asa teh. Aya naon di Polres ieu kumaha sih? Gosok macam-macam gratis tuh. Eh, ngerakeun ieu karunya pasal teh geus ledok ieu. Dipenta deui hadiahna. Supaya sakit dituna kumaha sih? Hadiah itu bener. Ngerakeun. Ieu carape ieu. Ya urang erek istirahat tas Cilacap. Diserahkeun ka Polres atur ulah sampai kieu ngerakeun. Dengekeun, Des. Eh, samane ka aturan Cep atur tah jam bantuan kurang. Bantuan Cep. Wah, iya iya. Ayo Bapak, mending istirahat bae. Nah, capek ya? Sok atur atuh. Eh, ayo. Eh, urang lain. Teu ngarti. Masih. Cep aing ngurus motor heula ditu. Urus motor kumaha ieu? Urus heula ditu. Kaduh anu sare deui. Bejakeun ka bapak mah sare deui. Gampang. Yang geus jung Yuk. Lah. Hees. Lah. Aduh, geus panas amis-amis. Eueuh, ke RW anu. Kacare. Lah. Molor deui lah. Wah.